Lihat mana yang menginjak mulai. Pelan-pelan. Kevin bisa jalan sendiri. Yakin? Harus bisa, ya. Siap? Cas. Mereka sekalian berikan tepuk tangan yang meriah untuk Raina. Aduh nuhun. Aduh, alhamdulillah para terapis sudah mulai sibuk dengan pasien-pasien yang sudah mendaftarkan diri dengan berbagai macam penyakit. Kepada hadirin, Aya hiji deui Pak Yusuf nu bade kapakaulan jaipongan ti Neng Dara Insanul Kamil. Neng Dara asa teu aya anu nganggo acuk jaipongan nih banyak biasana. Teu kedah, nu penting mah aya pakaulan, aya hiburan. Sakedap, Sekarang udah bisa jalan sendiri, udah bisa berdiri sendiri. Alhamdulillah. Insya Allah Neng Pini semangatnya Amin ya Allah. keluar, Amin. Kembali sehat kembali ya. Amin. Siap? Coba Cas. Diperlihatkan kembali. Alhamdulillah. Jalan. Inilah salah satu pasien yang tadinya nggak bisa jalan. Tadi juga saya pernah ngantarnya, dia nggak bisa jalan. Sekarang alhamdulillah dengan izin Allah dia bisa jalan. Berikan tepuk tangan untuk semangat pasien ini, luar biasa. Lihat, dia bisa keliling. Suaminya bangga di sebelah kiri saya dan terharu. Tadinya istrinya itu nggak bisa jalan. Terima kasih Ki Garut. Coba suaminya mendekat, Asgar. Perasaan Bapak sebagai suami Neng Pini seperti apa? Alhamdulillah. Sangat senang lah. Sangat senang ya. Mangga, pokokna mah hatur nuhun we kangge Padepokan Parukuyan tos ngayakeun acara ieu. Baksos, baksos. Baksos, hatur nuhun pisan. Untuk semua praktisi. Sami-sami. Kanggo sadayana praktisi hatur nuhun. Panitia. Panitiana oge hatur nuhun. Siap. Hatur nuhun tapi Teteh kumaha raos teteh punten. Perasaan teteh senang atau Senang. Senang. Biasa jalan. Betul, alhamdulillah. Sabaraha lami teh sama apa teh? Terus 3 tahun. Astagfirullahaladzim. 3 tahun teu tiasa mapa, alhamdulillah izin Allah ayeuna teh Dini tiasa mapa. Mudah-mudahan sing enggal damang, sing sehat. Sekali deui berikan tepuk tangan untuk Teh Dini, semangatnya luar biasa dengan suaminya. Mudah-mudahan izin Allah bisa selalu bersama selamanya. Amin. Ada yang tadinya tidak bisa, Tidak bisa berjalan. Alhamdulillah, izin Allah ya, metode terapi yang dilaksanakan oleh rekan-rekan kita dari Ilmu Hati Terawang Batin IHTB. Rarasnya Ki Garutnya. Mohon ieu Ki ti Garut ti Asgar Nusantara. Oh, alhamdulillah telah di sebelah kiri urang aya Abah Budiman. Abah Budiman, alhamdulillah aya salah satu pasien tadi ku katawis ku abdi, Abah nama gumujeng we nerapi teh nya. Apa sih enak guru boga. Siga nu disentuh. Justru Abah kikian Nyeri. Naon kali Abah, abdi mah ngesang, Abah mah kaseuri we. Itulah salah satu bukti nyata bahwa Eta di mana eta teh Abah Budiman? Abah teh di mananya? Abdi hilap. Di Padepokan Nurul. Alhamdulillah Nurul Hikmah. Semoga. Di Manten alamatna Nurul Hikmah teh. Oh, ya Allah. Atas izin Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah ayeuna tos tiasa jalan. Alhamdulillah ya Allah. Mohon, janten era nu Ki Asgar mah itu. Ibu Ki Asgar mah itu. Nah dibalik janten Ki Asgar ya. Ki Asgar. Subhanallah Ibu. Aduh. Alhamdulillah ya. Anu bade nganggo itu deui. Oh moal. Itu nama bade dikasahakeun, diwariskeun Ibu. Ki Asgar, punten siap. Sumuhun. Tah mangga. Ibu, punten Bu. Ki Asgar, tadi terapina seperti os manusia latar belakang nak panggil ya. Oke. Sok, mangga. Ibu ka dieu Ibu. Ibu ka dieu Ibu. Ibu sombong ngomong bisa apa-apa. Ibu. Ibu tiba Tadi sistem terapi yang dilaksanakan dilakukan ku aki sapertos kunaon ieu Ibu ieu teh teu tiasa mapak nganggo itu. Pertama, ya, saya pakai terapi media totok saraf sama terapi akupresur, terus direndam pakai ramuan Ki Asgar teh. Insya Allah mudah-mudahan ibu ini berkat doa semuanya bisa tanpa pakai itu. Awalnya gimana Ki? Awalnya gimana Ki? Awalnya tanya sendiri nanti Ibu akhir. Ibu awalnya kumaha Ibu atau sabaraha lami Ibu teh damang? Ush, hampir 5 tahun. Teu tiasa jalan. Teu tiasa jalan Ibu. Parahnya mah tahun 2019. Ah, kunaon Ibu? Dari rumah sakit operasi. Oh, luar biasa. Di rumah sakit mah Di rumah sakit mah dioperasi, dioperasi. Tapi izin Allah ku Ki Asgar mah alhamdulillah anjeunna tiasa mapah teu nganggo itu. Luar Teu kedah biasa. Dioperasi, teu kedah ngaluarkeun artos ageng. Ya mah tanpa rekayasa, asli nyata pasiennya. Ibu lagi di mana Ibu, punten? Di Pakar Bawah. Bisi Ibu di Garut gitu diajak ku Ki Asgar ka dieu. Beli tepi-tepi tos di ditu. Alhamdulillah, izin Allah Ibu sakali deui di panitia. Oh iya, rai Ibu, rainya punya. Mudah-mudahan izin Allah atas nama panitia oge para terapis Ibu sing enggal damang sehat salamina. Amin. Tiasa lumpat, tiasa ngiring senang. Nah, ya itu mata.